ayeuna geus dicontohan nu saperti kitu anu kamari-kamari bencana cenah di wilayah Cianjur. Urang ngarasakeun sanajan urang istilah nama hirup di badi jero neule urang dulur urang nu berduka cita seperti kitu keur kamusibahan di wilayah Cianjur, urang ge boga pamikiran merasa karunya. Ibarat nama urang tedek mikir mah diri masing-masing ukayang seperti itu. Buat teuing ibarat nama alamah tetap semakin marah. Ada bencana yang akan ada di Pulau Jawa, nah di Banten ieu kumaha aya mere kami mah mere himbauanana nya hal kitu da memang cikolot ge sejarahna memang geus aya, bakalan aya seperti itu. Namun kembali deui ka manusia. Teman-teman jangan lupa tonton channel YouTube Ai Astaman. Welcome to Baduy, welcome to pernikahan dari Marsha. Ulah poho subjek. Gunung temenang dilebur, lebak temenang dirusak, panjang temenang dipotong, pendek temenang disambung, buyut temenang dirobah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Ai Astaman dan remaja Ciomas. Nih, dulur-dulur, kali ini kita sudah berada di Kampung Baduy dan hari ini kita bersama Ayah Karmaen dari Baduy Dalam Cibeo. Kumaha kabarna, sehat ya? Sehat. Alhamdulillah ya, sehatnya. Bisa kapanggih deui urang. Bisa kapanggih deui, bisa alhamdulillah 2020 hiji urang kena corona, tapi masih bisa kapanggih sareng ayahnya. Alhamdulillah ayeuna kapanggih deui ya. Alhamdulillahna di bari mah corona mah mudah-mudahan ulah aya. Ulah aya ayeuna, mudah-mudahan Indonesia dunia tos teu aya, tapi iya ya. Nunyin khawatir ayeuna makin loba bencana, makin loba musibah kayak kamari minggu kamari nyadarnya, minggu kamari eta aya musibah di masih Tatar Sunda nyata Cianjur, dihantam gempa 5,6 skala Richter. Sebagai orang Baduy mungkin ayah wejangan karena banyak sekali yang mengatakan bahwa akan di tahun ini dan tahun yang akan datang bencana itu akan terus. Apa yang seharusnya dilakukan oleh masyarakat, oleh warga luar, dan bagaimana masyarakat Baduy menjaga alam agar tetap bisa senantiasa seimbang itu ya, gimana ya? Ya, punten desa teu acana urang maaf oge, ibarat nama urang mah kan rek nyaritakeun sesuai jeung amanat leluhur karuhun urang. Tapi eta amanat leluhur karuhun urang nu nyatanakan generasina meureun sapertina nu ngalaksanakeun ayeuna meureun nya urang-urang ieu lah gitu. Kami mah terlepas di bahasa Sunda. Ya kami mah orang Sunda. Meureun berhubungan ku ditanyakeun ngeunaan kana bidang istilahna urang ke lebih ke alam atau lingkungan jeung manusiana gitu. Tah kami mah meureun berhubung ku ditanyakeun meureun kami ge dek nyaritakeun sesuai jeung amanat leluhur urang atau kokolot urang atau sesepuh. Ayeuna mah urang meureun sanajan kukumaha ge berhubung urang mah tadi teh ayeuna mah
tadi tia ibarat nama sanajan kumah-kumah ge urang meureun janu jelas mah manusia sakieu lobana numpangna di bumi alam ieu. Tapi ternyata jelema anu sakieu lobana boh masyarakat Baduy jero, boh masyarakat Baduy jero, bari luar, boh luar Baduy. Boh di dulu urang nu di kota. Ayeuna geus dicontohan nu saperti kitu anu kamari-kamari bencana cenah di wilayah Cianjur. Urang ngarasakeun sanajan urang istilah nama hirup di Baduy jero, neuleuh urang dulur urang nu berduka cita seperti kitu keur kamusibahan di wilayah Cianjur, urang ge boga pamikiran merasa karunya simpatisan ka dulur urang anu musibah seperti kitu. Meureun ibarat nama anu enggeus seperti kitu, tapi eta lamun cik prediksi urang mah eta nu tepikeun ka kitu urang kudu jadi suatu pelajaran sebenarnya, kudu jadi suatu pelajaran eta suatu ingetan. Sebab lamun ibarat nama urang tedek mikir mah diri masing-masing kukayaan seperti kitu. Buat teuing ibarat nama alamah tetap semakin marah. Karena nu mantak semakin marah, nu mantak semakin marah. Nu nyatana heubeul pernah urang nyaritakeun di tahun 2000 keneh nyaritakeun beberapa kali kami ingetan sesuai jeung aturan-aturan. Tapi ternyata da jelema mah jarak jambul nu ayana nafsu teh ya, nafsu lama ngudag sagelintir ibarat nama kebutuhan. Sebenarnya kalau ngomong berbicara kebutuhan mah sarua di Baduy jero, di Baduy luar, boh urang di luar Baduy, dulu urang di kota, sarua aing ngomong kebutuhan, tapi kebutuhan eta udah dibatasi ku aturan, artinya dibatasi. Urang mah istilahna sanajan bari jeung nafsu, ya ibarat cikolot makan nafsu nu mata kaduhung badan nu katempuhan. Ieu alam ieu saha deui anu pikeun ibaratna ngajaga ngaraksa nguatkeun diol ti urang kompak kabehan. Ibaratna kan kudu kompak. Alam anu paling adil, anu paling sosial, anu paling bijak ka urang. Lamun ku urangnya dijaga kitu sebalikna. Alam geus nyadiakeun sagala-galana. Mulai ti katahanan panganna segala potensi segala alam geus nyadiakeun ka urang, tapi manusiana teu deuk sadar gitu. Tah nguduna urang ku ayanan geus disadiakeun segala sesuaktuna tos aya di alam ieu, jaga nu aya, coba urang istilahna ulah terlalu teuing. Sanajan urang tadi teh ya ngomongin kebutuhan meloba. Kebutuhan pasti ja dibarengan jeung manusia mah nafsu. Nafsu nu mata kaduhung, badan nu katempuhan. Urang sarajan kukumaha ge aing ngomong kebutuhan mah sarua pangabutuh mah, tapi urang dibatasi ku aturan-aturan adat. Sebut nageh kan gunung teu meunang dilebur, lebak teu meunang diruksak, beut teu meunang dirobah. Aturan adat kan kitu, gedena teu meunang irana dicokot, leutikna teu meunang ditambah, irana lojor teu meunang dipotong, pondok teu meunang siambung, nu nya kudu dinyakeun, nu lain kudu dilainkeun. Artinya eta kan kudu dikaji ku urang gitu. Kudu dikaji. Segala sesuatu kami mah lain nilai dina masalah urang dina masalah kamajuan boleh oge kamajuan gitu. Kamajuan boleh kamajuan, tapi kamajuan eta kuduna saperna aya ukuran. Coba ya urang kuduna mah nu jadi seperti dulu urang musibah satu kewalahanana eta. Urang yang menjadi sedih nempona simpatisan urang kadulu urang musibah. Tapi urang model kitu kudu dibikin semacam contoh. Nah, semacam kitu tah. Eta urang manusia kudu terketuk dirina bagaimana cara kudu dikaji sedalam-dalamna karena eta contoh-contoh alam geus ibarat nama geus parah jeung manusiana geus teu iman. Gitu. Berarti kumaha carana ya masyarakat Baduy menjaga alam agar senantiasa tetap alamnya terjaga, alam juga dengan kita yang membutuhkan alam itu tetap sama gitu. Kumaha carana? Ya memang membuat
supaya istilahna benang ku atur sadar. Urang sebenarnya lamun ngomong-ngomong nafsu mah sarua nafsu mah pada aya, tapi urang tadi teh ya ai di Baduy mah eta teh geus dibatasan ku aturan adat. Berarti geus dibatasan ku aturan adat eta tujuanana urang teu meunang sagawaya. Gitu. Jadi teu meunang sagawaya, urang kumaha carana ge meureun kudu dipikiran gesan masa depan urang, turunan urang. Ai kami mah ibarat nama nama geus meureun muncik dibicarakeun mah nama geus ngomong ngahimbau berbicara kawalahan berbicara istilah urang bingung pikeun masa depan karena ngomong ge ibarat nama urang ngahimbau ibarat nama tingkat kesadaran manusiana tetap kurang tetap ngejar kemajuan, ngejar istilahnya segelintir ibaratnya kebutuhan, nafsu nu aya gitu. Nah, berhubung nafsu mah teh lagi nu mata kaduhung, badan mah nu mata katempuhan, urang mah nguduna mah tetep eueuh jarak, eueuh jambul, istilah eueuh masyarakat, eueuh isina petinggi, lamun geus tiba di gedag ku bancana mah nu aya urang kewalahan atau kaduhung. Ngudu nama orang setik demi setik, ngudu dipapar, ngudu istilah dibere tingkat kesadaran, tetap orang hayu kumacara nage palisa pulasara, alam orang, lingkungan orang, desan orang dijaga. Mulai di pihak masyarakat letik sampai ke pemerintahan orang pusat supaya orang dibere kesadaran gitu. Hai orang mah ngahimbauna tetap dengan cara lambat laun, walaupun ia di tengah-tengah zaman teknologi canggih, tetap orang ibarat nama aturan-aturan adat anu tos ditentukeun ku lembaga atau ku luhur urang, ku karuhun urang, coge urang gali deui sajero-jerona supaya urang dalam hati bisa menjadi suatu padoman masa depan generasi kapimagenana gitu. Terus aya prediksi deui ya, aya prediksi nu luar biasa bahwa termasuk Banten, dataran Jawa, Banten sampai Sumatera itu akan terkena musibah bencana tsunami nu tingginya 34 meter, termasuk Banten urang IKBH gitu. Itu prediksi pemerintah terus keluar gitu. BMKG terus memprediksi bahwa akhir tahun ini akan ada bencana yang akan ada di Pulau Jawa, khususnya di Banten. Iya, kumaha ayah mere kami mah mere himbauanana nya hal kitu da memang cikolot ge sejarahna memang geus aya, bakalan aya seperti kitu. Namun kembali deui ka manusiana. Urang hal kitu dihimbau kitu upamana ku BMKG, upamana terus dihimbau bahwa akan terjadi. Cik bahasa Sunda mah urang sieun teuing ulah ibarat nama ludeng teuing ulah. Jadi eta kudu dimenengahi. Lamun sieun teuing urang kumaha sih jelema sieun? Ya pastine ibarat nama teu tenang pamikiranana. Jadi sieun teuing ulah. Tapi ludeng teuing ulah deui. Kudu menengahi wae, tapi eta mah lumpat ke perilaku manusiana tetap. Ya, hati-hatilah lebih kudu hati-hati gitu, waspada. Kudu waspada. Dengan cara kumagi kudu waspada, tetap kembali ke manusiaan sebab cik bahasa peribahasa cikolot mah eta kan segir eta bisa dicacan waktuna. Gitu. Bisa kiamat dicacan waktuna lamun manusiana tadi teu beunang keurus. Gitu. Tetap kembali ke manusiana. Alam paling nyaah, alam paling sayang ke umatna. Lamun alam dijaga ku urang kabehan gitu. Tuh, kan eta mah ibaratna mah lalakon gitu mah tetap kesalahan-kesalahan nafsu terlalu manusia sebenarnya. Nah, untuk mengejar teh istilahna urang yang menggali istilahna potensi. Sedangkan mana nu bisa, mana nu teu bisa nguduna mah. Gunung cenah kudu diunggungankeun, lebak kudu dilarangkeun. Patokan-patokan aturan urang kudu ditaati. Urang mah selalu ibaratna nyarita, ngahimbau ke sakabehna istilahna kerja. Wiwitan mah tetep patitipan. Sarua geus nama kaduhung. Jadi mulai di masyarakat sampai ke tingkat bawah geus nama urang kaduhung nu aya gitu. Eta urang
kami mah meureun sementara mah nyaritakeun urang tadi kita kekhawatiran ja aturan mah kami mah geus dibere amanah kitu. Kami mah meureun istilah nama tedek panjang lebar soal panjang-panjang tetap kembali ke manusia nyata mah gitu. Ya mudah-mudahan minta doana di masyarakat Baduy, terutama masyarakat Baduy dalam, mudah-mudahan lingkungan orang tetap terjaga, dijauhkan tina segala bencana ya. Mudah-mudahan untuk diprediksikan walaupun akan terjadi kan kekuatan pangeran lebih gede, lebih gede. Hari masyarakat orang bareng-bareng ngadoa, mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa di Indonesia, bukan hanya di Banten. Gitu. Kami mah gitu, kami para kokolot Baduy, Baduy jero maupun Baduy luar, para lembaga, kami mah ibaratna neule dulu-dulu orang seperti kitu ge, kata Rajang Musibah, kami mah geus ngadoakeun kumacara nage supaya ibaratna mah bangkit deui lah. Jadi urang mah loba dinya pamana ke seluruh bangsa, ke seluruh agama, ibaratnya orang mah ngadoa, ngadukung, ngadoakeun, tapi orang kudu diberian sadar lah kabehan minimal. Kami mah ibaratnya meureun aing ngobrol mah tadi teh meureun panjangna meureun bisa panjang, pondokna bisa dipondokkeun, tadi ge urang mah ibaratna ngobrolna meureun ibaratna urang teu bisa panjang lebar meureun ngendogi ka dieu. Sakitu ti kami. Oke, hatur nuhun ya, terus berbagi informasi tentang bencana-bencana yang sekarang terjadi di wilayah Indonesia, apalagi khususnya daerah Banten. Mudah-mudahan kita semua selamat, ada tetap terjaga, panjang umur, sehat dan semuanya. Amin. Hatur nuhun ya. Assalamualaikum.